Sampurasun dulur. Aduh, wilujeng tepang deui ya. Seni petualang budaya kukuluyuran deui ya, ini mah ya di pasir. Aduh, meni aya ku betahnya di kampung kieu. Ningalian tatangkalan ieu nu harejo ngemploh. Kahandapna aya sawah. Aduh, Gusti nu agung. Teu betah kumaha tuh. Coba ieu di kebon sampe deui. Aduh, ieu tereh panen jigan kagungan ieu kebon sampe. Di luhur gunung, di luhur pasir. Meni waas ningali kahandap ka ditu tuh. Kemana cenanya si Bohai teh? Tadi teh kanyahuan ku kulunuan. Bawa kongkur gitu di balong. Aduh, si Ece teh kemana tuh nya? Ayo urang ningalian ieu. Kebon sampe, Lur. Tuh, tingali. Mun marakbak. Pinuh ku tangkal sampe. Manfaatnya di pelakan mah. Kaluhurna oge tingali tuh. Pokoknya mah ieu panen lah sampe di dieu mah. Bulen. Sampe beureum, kulit beureum atuh maksud teh. Kan aya kulit sampe warna bodasnya. Aya warna beureum oge. Tah ieu mah kulitna warna beureum. Lur. Daerah dieu mah tuh tingali. Aduh. Meni pinuh ieu mah. Kabayang ke lamun panen rame lah pokona mah. Tuh tingali kahandap sampe wungkul, tangkal sampe marakbak. Hejo ngemploh. Tangkal awi. Aya tuh. Komplit Lur di dieu mah. Teu betah kumaha tuh jeung di kampung. Hah, tiis tumanina. Tebih tina naon lah. Mata kariwang geuning sara-sara mata kariwang gitulah di kampung mah. Aduh, tuh aya naon itu teh tangkal jati naon itu teh lah. Lupa lah, patangkalan pokona mah eta bae lah. Teu apal. Tah tingali geura. Teu betah kumaha tuh cicing di dieu mah Lur. Gusti nu agung. Tuh sampo wungkul. Tah nu paling oge sampo ieu, nu paling oge sampo kada dieu. Aduh, angin ngahiliwir. Nebak kana dangdaunan. Alah, asa dipepene komo cicingna di handapkeun tangkal sampo mah di dieu. Dapuran sampo. Tuh, tingali. Aduh. Pinter ieu nu malakanana ieu urang dieu. Beli bade ngalap sampo daunna. Nya daunna, nya tangkalna, nya beutina, eusina sagala diperlukeun. Naon namina teh? Kongkoak. Kongkoak. Anu dianggena daunna tah nepi? Daunna digelangkeun kana panangan kanu tasibak oge gelangkeun we. Anu ateul. Bade bobot. Oh. Tanah cuci heula we. Mun bade bobot terus digelang. Digelangkeun. Damang ya daun kongkoakna teh? Iya, nya ku ieuna lah. Bebasa si Apon ka dieu menta binihna ngadadak dekat tingali da mah eueuh. Itu eta nuju ieu dinas. Markusa. Oh iya kembang-kembang nanya bahan bibit-bibit kangge buahna. Aduh, lucu gitu geuning. Sareungit oh iya anu sok sareungit di leuweung teh nu ka dieu tah. Markusa seungit tuh. Tah kembang markusa teh kieu dulur. Tah eta buahna. Wah. Iya. Sok di ieu nya teh manisannya. Sirup. Oh iya nyata, iya pijantannya teh. Asa kudu nyuhungkeun ieu. Aduh. Wih. Oh, saha? Mana? Mitos uih. Tos uih deui. Ulak areuy. Sok.
Sajati kadinya. Mulak areuy. Pon tonggo. Ayo atuh tonggo. Siap. Ah, macul Mulak areuy. Mulak areuy di mana? Teh. Mulak areuy di mana? Oh, eta tonggo. Ah, cenah jadi jati Mulak areuy. Tuh. Ya teh. Ah, beli betah ya. Ini laluasa ningali kebun sampo. Betah pisan teh. Tuh. Teh. Alah. Berangkat itu tuh. Kebun. Ah, kieu ngebon. Kebun sampo kana ya. Oh, kebun sampo. Kebun suuk. Oh. Alah. Ayo orang katonggo ditu. Orang kapuncrut. Kade. Eta ieu ngebon naon ya? Ngebon naon? Areuy hui. Areuy hui. Oh. Oh. Wah, tah. Kita kerajinan orang Sunda, Pan. Kerajinan orang Sunda, orang kampung utamina mah. Kampung utama nama. Nah, orang Sunda ge da teu sadaya tiasa kieu. Ah, ya nu teu tiasa akibat diterang teh itu. Ah, ieu ngebon hui. Tah, terang berhenti rajin. Tah eta. Utamina mah eta. Ngebon hui, ngebon sampe. Oh, carana teh kitu nya. Melakeunana teh areuna. Areuna kan tuh tancap-tancapkeun heula kitu tah. Kada halodo nya. Mohon eta noh. Ui lamun kahujanan kok kawannya kirang ieu beutina. Nya tina seperti pamulakan kieu mah sae. Oh, sae. Ada beutian tah rada awon. Terus ada beutian ada awan. Kagenjer wae ku hujan mah. Jantan ulah sering teuing ka genjer ku cai nya. Ku hujan mah. Tapi nyujuk kering ge mah sae nya. Sae. Tinggal biasa. Pilih aya pergi huing ke ngaborong ka dieu nya. Sambeuna aya, huina aya tuh. Segala aya tuh ga. Duh, ek teu beungar kumaha atuh urang kampung sok ari ku rajin mah. Eleh urang kota ge atuh da. Sok marukan kumaha da. Duh, sagala nu aya di kota ge di kampung heula. Nyalana. Di pelakna tah watani. Tuh gratis diam di was. Padi tuh gunung, di luhur tingali. Ningali nu. Eta sampur kanggo dilala batan we dirarat eta mangaja. Ieu Kang Domba we. Oh, ngedomba. Diuneran. Diuneran heula. Goblok teuing. Nuhun. Kana beutina mah leres atuh ah. Oh gitu. Karena beutina ge marosnya lamun teu dialan kitu mah nya. Seueur teuing berarti kedah rada ternyata sampo ge kitu nya kedah daun oge pengaruhnya banyak. Mohon sami wae. Ah. Tingali tuh. Dah, engke teh lamun panen teh wah kacipta. Meulem hui. Tah kieu carana dulur. Marak bakal handap tuh tangkal sampuna. Duh. Alhamdulillah. Alhamdulillah tah ieu. Alhamdulillah teh muji teh ka Allah teh ieu tah. Para wargi sadaya anu dihoyong terang nya bilih hoyong terang naon anu muji ka Allah teh tah ieu. Tah nu jadi damel tah. Muji ka Allahna ku panangan anjeunna melak campe. Jadi beuti. Melak areuy jadi beuti subhanallah. Tah ieu nyebut alhamdulillah ieu cocok. Pas. Da didamelkeun. Kitu. Jadi kan nu videona ieu bekayang kebluk. Hayang teh ngan kitu we asakna. Sekali nuangnya. Mohon. Duh, masyaallah. Padahal prosesna teh kieu. Nah, prosesna teh kieu Gusti nu Agung. Ada mah melak sareng tata carana teh pencuk geula. Dipencuk heula nya. Tah, ieu tah sajatina muji ka Allah teh ieu kieu. Ngabdi. Tatangkal ge ngabdi ka manusia da diurusnya bah. Itu jaminan ngurus tanahna diurus dijaga dirawat nutak aman daerah kampung paling aman tina balai bencana teh di dieu ya. jadi uwi Cilembu mah paling terehna teh panen teh 5 sasi kedahna oh gitu supados sae nya supados sae beutina arageung pan murah kan ai hui Cilembu mah di ieu ditimbang-timbang aya superna aya kelas O na aya kelas-kelasna lah oh gitu aya TO na pan alit benten pangaosna kelas superna benten pangaosna. Kelas super bamba berarti nu agung ya. Mohon. Anu beuti alit berarti kelas biasa eta mah pangaosna. Ti petani pangaosna 5.000, 4.000 5.000 tah lamun tos dugikeun ka
penjual mah sampai komo tos di open mah terus dugi 18.000. Duh, Masya Di Allah. open mah lamun nya ieu urang maser gagalanana Nuhun. 10.000. Gagalan teh 10.000. Mun lamun urang petani ngical mah mung 5.000, 4.000 teh. Eta teh mirah kitu nya ti petani mah di 4.000 padahal ngolahna luar biasa Luar kan capekna biasa. langkung ti langkung. Tapi nu ngical mah dugi ka 18.000 nya. Ayeuna anu tos di open tos tinggal tuangeun 18.000 enak teh. 18.000 Mun di Cirembu teh. di Cilembu. Masya Allah. Ternyata luar awis tah kieu awisna hui Cilembu teh malakna kumaha tuh abah ningali Gusti teh panas ereng-erengan ieu teh. Tapi kadang-kadang di tawisnya nya kemana sok paling luhur 5.000 bah. Mohon 5.000. Komo TO na mah dugikeun ka 2.000. TOT anu Alit alit kitunya sisirihan. Nomor 3 lah. Nomor 3 Mohon. di per kilo eta teh Per nepi. kilo. Oh, Per per kilo. Mohon. Ya tuh mudah-mudahan dia sing arageungnya sing nalintuh atuh. Amin, amin. Sing arageung beutina sing sae jadi supados aya pangaosannya. Ya tangkos lah da ieu mah mun sae mah super mah diberangkatkeun teh ka kota. Mohon ka teu kana mah tos pamikulna seueur tos lebet-lebet ka urang ka kampung. Mohon. Si pemborong-pemborong teh ayeuna mah tos sesah lah. Oh, langsung ka dieu. Mohon. Kumaha urang seueurna legana tatanena lah. Tatanena misalkan lamun 200 tumbak atulah. Mohon. 200 tumbak berarti 240 tumbak. Mohon. Meter 240. 240 meter. 280 meter. 280 meter. Ya. Atuh sakitu mah leganya. Mohon. Goblok ablak Eta raos anu pisan. pemborong ieu mah anu pemborong nyesok ngadarongkap mah. Anu Aya ukur 30 tumbak 50 tumbak mah nya punya lira we diical lagi bener. mohon. Nah, tapi da biasana ge da sok aya nu ngiring numpang gitu kan nya. Mohon seueur. Kanu ieu gitu. Namun tak kedah nama ieu rada diberesan ya mereka para pemborong-pemborong teh kadahna diratakeun ya. Mohon. Nu ulah nu ageng wunggul gitu tah ngaborong teh. Kan nu alitkeun sadaya. Tapi mending keneh misah tapi kumaha bah anu kitu. Nya ari ayeuna mah kan ai seueurna mata krugi tatanen teh hoyong mah dikemplang we diical langsung diical galieun gitulah. Ical galieun hoyong dikemplang wae. Daripada diical kiloan. Mending Gitu. diical kebonan ayeuna mah. Ical kebonan. Mohon. Kalau misalkan 100 tumak genep juta, tah mendingan kitu we mah. Oh, Nilahna 4 juta 100 tumak. beres we teh mah Beres teh. eta naon-naon. Tah gitu geuning. Tanggung jawab pemborong tah. Mohon. Terus kitunya. Iya ente ka dieu wan teh. Jajan ieu arena nuju ieu lah ada heula. Oh, ada heula. Mohon. Tuh, pemirsa, dulur-dulur tingali tuh. Ieu teh lega keneh ka ditu tuh. Oh, dugi ka ditu nya batas nya ka ditu mah. Sing kabiayaan. Nah, itu di koredan deui, Lur. Tah kagiatan di kampung mah kieu salerasna ti istilih harang panon tebih tina dadang wanu matak gerengseng gitu tah. Di dia mah tiis we kieu sendang daunan, sareng angin tuh tangkalan. Kieu we ngobrolna teh. Jeung tangkal we jeung angin ngobrolna betah. Ada uwi teh kewe jam 5. Tuh, wihna angke jam 5, jam 4 aya mah. Kebon dukut kengeng kanggo doma batur. Ah, kitu keun bae atuh sami wae. Oke, mudah-mudahan ku Pak Dedi dipasihan. Hayu daya mah cenah domba batur hoyong Pak Dedi modalan di Ambo. Nyungkeun ka Pak Gubernur. Aya di leuweung ya di kampung teu kasentuh. Kami susah mah geuning cicingna di kampung, di sawah dia di kebon. Susah ditinggalian. Susah ditinggalian. Senang ya timeureun mah ka kebon di kumaha. Itu. Justru ieu nu senang ayeuna di kebon. Anu susah mah nu ripuh mah nu cicing. Kitu nu cicing nu teu kagiatan anu teu tiasa gerak eta nu ripuh. Masih ada kegiatan. Iya mah seueur kagiatan tuh aya gunana. Melak ieu janten tah ieu nu senang jalmi teu sehat kumaha sok geura. Tebih tina penyawat naon stroke itu. Alhamdulillah ya kasih we teh jaga. Tuh. Ora nyeri sampean. Tara nyeri sampeannya. Kitu matakna tuh tingali. Istirahat. Teu weleh kieu jeung kieu we atuh. Ieu tangkal peuteui. Nangka. Neh nangka. Tapi di gigireun tangkal peuteui, ngarendeng sareng tangkal nangka. Ieu teh. Itu tangkal kawung. Tuh. Komplit jati, kawung, nangka, peuteui, jagong, sampe, awi. Wah. Tingali. Gusti nu Hari agung. petani mah kieu we ya.
Nya uhun atuh. Di pasir wae. Ai petani mah langkung-langkung mulia atuh pada meulana oge. Ngabdi ka alam. Sarehat pikiranna, sarehat otakna. Tah kitu sarehat hatena oge da mun teu sehat hate mah moal kieu. Da sagala rupi oge ku sehat hatenya. Wah. Sehat hate, sehat pepelakan. Jadi sadayana oge jadi sararehat tuh nu diurusna ge sararehat tingali. Tuh tangkal sambo sehat. Taneuhna sehat. Teu aya longsor sarehat dan nu ngurusna oge sehat. Tah tinggal aduh. Amin sing sehat tuh tingali. Bah tos saep bah. Keneh. Oh aya. Sagarit deui. Sagarit deui. Tah. Sagarit deui luar. Duh, nikmat pisan. Di dieu katonggoh. Aduh, katonggoh kalebak ningali gunung, tuh Gunung Geulis. Eta.